pantas Nira. Kos doma wayang weh. Rupa-rupa aing ngaran-ngaran jalmanya juga jalna tipada emak maunya berbeda-beda laku lampah teh sarua. Iyo jol Allah. Itu jol ngawayang. Kuruna ge mipit amit ngalabe beja sok teh heula saha anu arek di jagokeun. Sok. Kumaha? Mipit amit sih. Mipit amit. Alah kudu bebeja. Apa aya ucap paribasa lamun urang arek amitan? Nah, bismillah mugi cing jadi lawang kabungah kasus anu pasoleng kerah dina mana mugi cing jadinya. Kagantina ku kartah jalah nu genah tur tumanina. Urang mah kieu mot. Kumaha? Jadi teu bebeja urang mah. Kamari contohna pamajikan urang keur nyiram. Hayang gedang. Hayang gedang. Datang we. Henteu datang kana bogana. Mang Oded. Kitu. Nyuhunkeun gedang. Tulung. Mangga jebrag ngala. Itu jeng tangkana bawa tapi kurang-kurang nama tetep paribahasa hungku kadang-kadang mah Allah nubogana mah nyakitu teh jual gara yamen teh apa kaya nama iya iya orang teh kudu sanuk-sanuk halalin itu kana buah iya kana gedang apa naya ucap paribahasa tadi tadi nang ucapkan bismillah cing jadi lawang lupa soleng kerah dimana cing jasa nyingka nyariosna tenang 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 maka kalau teh amah kudu netes tarante dijak teh ikotok legung salah eta mah jaman tahun 70-an sih ati kotok melebuan. Nete taraje nincak tai kotok. Nete taraje nincak hamalan. Oh, tuh. Gitu. Atuh alhamdulillah memotnya urang teh ieu artinya. Dina siang ieu. Alhamdulillah atas nami. Jeung deui Kang Kuse. Lan Mang Pang Meungpeung aya pagelaran tah eta. Mohon. Urang tutup lawang kabingung, urang buka lawang kagumbira, urang pepene ya sini hati ku mengurutkan tembang Sunda. Siap. Cek kalau tema pilih ayah nu dirungrung ku kabingung, taya tungtung, kasusah, taya sudana, kasedih, patini, tini, detik, iya, menit, iya, jam, iya, mudah-mudahan urang sadayana cingkeng anugerah di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ku ayah dari umumpulung iya sadayana, mudah-mudahan calung cing bararang kita. Amin. Nah, lain dok, untung sia jadi lalaki. Wesh. Lamun sek jadi awewe, tuh sudi abriga-abrigaan ta. Itu mogoh pisan urang. Capek tang. Rekening kitu dah bikin sami. Sami teh, ya hamba Allah. Hamba Allah. Ya hamba Allah. Hamba Allah. Ya. Hamba Allah. Itu hamba kresek. Begitunya. Ya kresek teh mulut ye. Tuh, kresek kresek. Baju satu memang urang sagakeun we nya urang. Cing cing kumaha. Itulah. Paguyuban Sumedang. Calung paguyuban Sumedangnya. Sumedang. Orang hiburan bae lain namanya. Ye. Cing cami-cami. Yeah.
saya kehancuran. Seni calung, seni tadi sinurang, seakan tetep tipi cinta balarea. Mengandung ajen kehiburan jumatikan, seakan seni tetep langgeng jaya. Disebatkan Pak Guyuban, Calung Sumedang. Tata hari Pak Guyuban teh naon tete? Itu gerak. Taroskeun. Jadi kudu kieu. Lamun urang teu apal kudu, lamun ngarasakeun urang bodo, kudu alewo. Apa naca kolot mah cenah kieu lamun bodo ulah katotoloyo. Kudu. Bodo teh kudu alewo. Urang teh kudu nanyakeun ka anu pintar. Ai maneh alewo ade kalewo ka saha maneh? Lan? Ade kalewo ka saha maneh? Nya kasih akang iya. Nya kudu kajami are alewoh mah. Nah are abi naon? Nya. Gera tanyakeun tadi do mot. Naon? Nanyakeun imah si Ceyang. Nah. Apa coba? Tuh. Ngulinteng we dok deuk ka mana? Ieu deuk nyampeur onyon. Tuh. Nanyakeun teu henteu coba. Oh kitu. Nya mah panggih atuh. Cing anu ayeuna kira-kira anu bakal kapanggih di mana? Apan ieu teh meuneun kaitanana tadi teh naon paguyuban Calung Sumedang. Alhamdulillah geuningan dina dinten ieu tiasa dilaksanakeun. Urang teh tiasa ngahadiran. Kan aya perbedaan ieu. Kumaha anu biasa dibuka mah pan jenisna teh pasang giri. Mohon. Ari ayeuna? Ayeuna mah festival calung. Perbedaanna teh bieu ceuk gira ceuk pangaresep-pangaresep teh ngan saeutik. Naon? Anu teh heula mah kurang rame. Mohon. Kurang resep, kurang efektif,
Heeh. Nah, ayeuna meureunna kudu rame. Kudu rame. Pikir sepeun kudu efektif. Itu. Tah itu. Bisa pinter mana ngomong. Baik Kang Gusnya. Mohon. Geus pogoh sangkutanana meureun seniman jeung agama tetep. Tah mohon. Ini ya. Sunat aya wajib, urang teu penek kada kijap tuh. Lain pan bae lamun budak calungnya bahaya teteh. Lain ieu mah ngobrol duk ikit jungkelan buku da kompaan. Aya wewenang di dieu. Nya. Tak ieu aya sunat aya wajib. Tak geuning dina seni ge khusus aya sunat aya wajib maksudna aya lagu wajib. Iya. Aya oge panginten pilihan. Pilihan. Bari ka payun geuna lah wajib geuna sarua wajibna nya. Kitu. Mung nu ditentukeun teh nu bener mah. Anu namanya paguyuban. Seni calung Sumedang. Nah. Etan wajib oh. Pangeten. Sakitu. Ari anu ieuna anu oh pilihanna mah bebas. Ya, bebas lagu. Bebas. Mangga nyangakeun Kang Jeblag nya. Mangga. Cing sok-sok lagu naon teh anu lagu nu bebas. Hah? Lagunan lagu naon? Iya, Kang. Pokona mah jangan terlalu gagah lah. Urang biasa-biasa aja. Lagu naon di situ? Apa nanyakeun emot teh? Sok nanyakeun mah. Kumaha, kumaha? Oh, biar tanyakeun naon atuh. Lain ke tepati kaya, tepati katangkep. Ah, iya mah ngobrolnya ke bawa-bawa untuk buku. Oh, nyata bawa-bawa gak bahasa Inggris. Ayo bahasa Inggris yang jelas. Kang belah dia kan. Jadi asal kolot, nasana lamun nyarios teh kudu jentre. Lamun nyebut A teh A, weh hungkul. Lamun nyebut O, weh hungkul. Lamun nyebut E, naon? Hungkul ka itu nate. Nyulan campur-campur. Lamun bahasa Sunda, bahasa Sunda. Bahasa Sunda, bahasa. Lamun bahasa Inggris, bahasa Inggris. Itu. Bisa ditanya bahasa Inggris? Jangan ditanya bahasa Inggris mah. Jangan ditanya. Ini kan biasa bahasa Inggris. Iya, jangan ditanya. Bahasa Arab disunakeun. Kumaha? Bahasa Arab disunakeun. Bahasa Arab. Kumaha ieu teh? Pan keur ngomong Inggris. Apa diteger ngobrol Inggris? Didinya mah ka mana wae. Bahasa Inggris jangan ditanya. Bahasa Arab jangan ditanya. Alah. Weh gudang. Kamari pulang jam 10. Aduh. Kemarin. Diralat kemarin. Tah kemarin. Ai bahasa Inggrisna hiji bisa. One. Halus. Lamun dua, wawan. Bisa. Lamun tilu, tiluan. Oh, lamun opat, opatwan. Lamun lima, limawan. Saratus, tuswan. Saribu, buwawan. Udah kawecan kawin. Siapa? Rewasa. Urang kapayun kendai haliringa. Ya. Cingan geresok. Mangga Kang Jebrek. Cing, cobi-cobi. Cing, ya. Dangkal samo
perkembangan celak celak ayah lembur jauh na teka ukur kakak tinggal bangun betah lamun didinya umbara sapa mipir mipir lamping pasir mapai jalan anu ganja turun gunung tunggal gunung itu uru amoka susu serah lembanya hati pangayaman cimanu mari kita rek mulang saksian terbalik degi Haji Mah Alim ke Bandung Hoyong ke Sumedang Wee Haji Mah Alim di kampung Hoyong sasa dengan baik Kakayu mentas ke jalan kolot boy mokek nya eta apa ieu teh kudu dikudukeun kudu kudu bisa coba odok cek ieu murid ieu vokalis ieu muridna ieu tah ieu vokalis vokalis naon maneh lain vokalis lain vokalis begitu mah naon kiciwis kiciwis masuk di nu cai kiciwis iya Kang Odok Kang Odek geus jelas-jelasnya, geus jelas-jelas. Paguyuban Sumedang teh memberi jalan yang terbaik kepada para seniman, kepada seninya. Kepada para seniman, urang seniman Sunda khususnya, khususnya calung pisan, nepikeun ka dipasanggirikeun, dipastipakeun. Tah ieu teh memberikan satu penerangan. Ngabeungkeutkeun ieu teh. Pagi dina seni teh ulah nepikeun ka ilang gitu. Kecuali lamun nu ilang pangarupna. Naon? Oh, cok itu leutik leutik teh eta panggedena nya mun dihilangkeun sabeulah. Lah urang mah. Hada tadi terewas di perjalanan teh sedengkeun aya jalan nu ajrug-ajrugan Gusti nu Agung cing teh kumaha yeuh ningali ka gigi raya nu salapan bulan anu biasa-biasa mah biasa karempes asi ieu kieu ngajeng jehe bedol teh ku hancip anak ucing mata kuing mah mot bieu deuk dibonceng mung kumanehanna saha paur ya pasti da ngageduk atuh oh sieun jiga tiluan we da beak jok ke kumanehanna sorangan apan karya teh rupa-rupa tuh karya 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 Allah Subhanahu wa taala oh
apa dina tuangan ge rupa-rupa. Contohna aya cau amon, cau muli. Cau muli. Ieu ku cau kucodot. Contohna lamun cek dina lauk, ieu lauk emas, lauk nilem, lauk kuruy. Pantas, pantas. Amon cek dina kamar. Kamar imah, tengah imah, WC. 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 Nah gitu bener. Amun dina lalap lalapan. Lalap. Engkol. Sayur ieu. Burkol. Wortel. Kah itu tan. Oh. Cek yuk. Kan ari Sumedang teh aya bahasa. Heeh. Aya anu nembe disaurkeun ku para inohong nya. Cenah Sumedang teh esena-sena puseurna budaya. Nya leres atuh. Sudah. Nah, oh, tah kaitanana jeung eta bareng. Para gegedeun tadi nepikeun ka Wani Sumedang nyogrog-nyogrogeun diri, nepikeun ka Wani Sumedang ngahareup-hareupkeun diri. Nyieun ngaran puseur budaya Sunda. Aye ceuk odok puseur naon? Puseur mah anu dicai nu mulek kitu eta puseur. Eta mah cai muin monyong. Cik ari ceuk emot kumaha? Teh dok. Eh, nu kieu mah bujal atuh. Tah aye puseur nu kieu. Naon teh? Celengan. Celengan. Tah. Di yeuh Kang Banyu. Eta mah atuh. Teu bisa hartina. Malahanan mah ayu tutuk kumaha sampai ka diperebutkeun nya. Heeh. Mana wae teh? Heeh, marukankeun teh. Tah, ari Sumedang mah kan Sumedang mah urang. Ya. Ari Sumedang mah urang nya. Tan ulah nepikeun ka Cul Dok-dok tinggal ieu. Tuh. Tah keukeur mah pemerintah sedemikian sumangetna sangkan seniman-seniman Sunda maju. Tinggal urang ngarojo ngadukung jeung Popek Prakna selaku pelaku seni. Mahayu atuh ulah di Sumedang wae dari ieu mah pusat terusnya pusat paguyuban Sumedang. Tah meureunan di tingkat kecamatan, di tingkat desa ge. Yuk. Kedah tos aya. Gerayu. Atos aya tapi teu acan. Mana? Jeung ngadeui Kang Gus. Waktu geseep. Masih kena seueur. Seueur. Masih kena seueur rancangan urang dibangker. Eta. Hayu ah. Aduh khususnya ngaturkeun nuhun khususnya ka sadayana ka panitia khususnya penyelenggaranya festival paguyuban Calung. Tah kitu. Seueur kalepatanana tibatan sayana atuh calungna berentang tengtrong. Vokalisna kawas me beberalihan teu pukuh. Hapunten anu kasuhun. Insyaallah pangintenna bisa kena seueur. Wargi-wargi urangnya nyok. Manuk sapu manuk kaur henteu pina sisi pageur. Solali lali solali lali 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 kamungi alo ngaganjar nyalametkeun sadayana. Santigi di alun-alun ngajajar dapuranana. Solali lali solali lali lali. Ayu batur urang ngaju-ngaju ngaju-ngaju kabudayaan. Batur urang ka Tanjung jalana ka pasar ikan. Yu batur urang ngajunjung ngajunjung kabudayaan.